urang teraskeun. Tuna kaayaan nini isih jeung Ukra nu keur ngagubulung eulis Ani. Bari hatena maras ngarasa melang jeung salempang kana nasibna Gan Abdul. Malikan carita ngeunaan Gan Abdul ti heula basa manehna ngagajleng turun ka handap ngaliwatan lawang janela kaayaan di pipir anu tadina poek mongkleng buta rata teh para wargi poek merdong ceuk rarasaanna Gan Abdul mah asa ngadadak caang ngempray. Ngajanteng salila-lila di pipir bari ngareretan ka sabudeureun eta patempatan kalayan dina hatena teu burung ngagerentes kieu. Beuh, aya kumaha keran ieu mah yeuh. Pan tadi mah kaayaan di dieu teh poek merdong tapi nahari ayeuna bet ngadak-ngadak meni caang kieu. Najan teu siga ti beurang tapi taya bedana alam teh. Jeung keur waktuna caang bulan tanggal 14. Naon sabab nanya Gan Abdul gigisik panona sababara kali man gigisik panon sababara kali terus dipeureumkeun dua kali nepi ka lima kali barang berai deui beuntak kaayaan anger caang ngebrak namah-namah kaheran keur Gan Abdul nu matak pantes saupama harita Gan Abdul nyarita deui. Bener-bener matak helo kaya kieu mah kaayaanana beuh. Naon sabab hati tenyawan aing bet jadi kieu naha meni ngagerowan ini isi jeung Ukra kitu sina kadieu atawa entong kitu ngarasa panasaran kana eta kaayaan Gan Abdul make aya maksud rek ngagerowan ini isi jeung Ukra ngarah nyampeurkeun ngarah mantuan muka lalangse kaayaan ayeuna. Tapi apana nini isi jeung Ukra teh keur nungguan eulis nu keur kapiuhan bari tacan eling kene karunya ka eulis mun nini isi jeung si Ukra sina ka dieu barinan anak aing teh eueuh nu maturan leuwih melang kana jadi anak keur Gan Abdul tibatan manehna menta disampeurkeun ku nini isi katut Ukra. Ah kumabehna we naha sagala rupa nu kajadian ayeuna rek disanghareupan ku aing sorangan. Najan kumaha aing hayang nyaho kana kajadian sagala rupa nu baris tumiba. Nu baris kaalaman ku aing. Gembleng dina patekadanana, gembleng dina permaksudanana Gan Abdul. Yen manehna bakal nyanghareupan sagala rupa kaayaan jeung sagala rupa kajadian tanpa menta bantuan kanini isi jeung ka Ukra. Panetep Gan Abdul ngareret deui ka sabudeureun pipir imah anu kaparengana pohara ti isinana. Heran deui. Naha kamana initna nu tadi kadenge gegebligan? Heueuh gublag-geblig leumpang teh nya. Padahal tadi mah meni atrana keur kadenge meni jentre atra tetela. Nyaan ieu mah yeuh. Tadi mah jelas pisan atuh sorana. Tapi nari ayeuna sanggeus diteang ku aing kaluar. Geuning eueuh sasaha. Geuning nu leuleumpangan teh bet eueuh jelemana. Beuh. Naha kamana leosna kitu? Naha kamana init? Nanya Gan Abdul bener-bener ngarasa panasaran jeung heran. Nu taya papadana lantaran nu tadi gegebligan kadenge leuleumpangan di pipir teh. Ari geus diteang mah diyakinkeun kaluar bet teu kapanggih naon-naon. Nu matak Gan Abdul ngajanteng we salila-lila teu jauh ti dapuran tangkal cau bari hatena terus ngocoman. Beuh. Naha manusia kitu atawa jurig nu nyiliwuri setan nu minarupa? Nu tadi kadenge sora dampal sukuna. Padahal aing ukur hayang ngayakinkeun wungkul. Moal naon-naon aing mah sakadar hayang nyaho naha naon jeung saha-sahana nu leuleumpangan rek manusa rek jurig asana taya salahna mun nemongan moal sieun moal ngejat aing anajan upama jurig nu nyampeurkeun ka diri aing hayang nyaho we kari kumabehna lah da manusa mah boga puntanganeun nyatana Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu ceuk gerentes hate Gan Abdul saterusna bakatingku keuheul jeung ambek
pedah manehna tetep wae teu manggih naon-naon. Kaayaan di luar tetep eueuh sasaha. Na atuh para mitra keur ngajanteng sorangan bari hatena masih keneh dilimpudan ku nafsu kakeuheul jeung kapanasaran anu taya papadana. Hareupeun Kang Abdul ujug-ujug nangtung saurang awewe geulis, make pakaian bodas ipis buluk-buluk ngarumai panjang. Bari teureureuh-reureuh imut ngagelenyu, imut nganung pamirut para mitra atuh kelet nganung pamelet. Meumeni katingali manis naker ngajat imut ka Gan Abdul. Gan Abdul nepi ka olohok bengong colohok mata simeuteun, olohok ngembang kadu ningali eta istri. Najan kumaha keur Gan Abdul, ceuk rarasaanna mah asa kakara ayeuna manehna. Manggihan awewe naha gelis-gelis teuing. Kakara ningali ayeuna aya mojang model kitu, sakitu gumulengna bari langsung geus ngoyag genja jantung. Hatena sumeblak teu puguh rarasaan, panon terus mencrong bari teu ngiceup-ngiceup. Dina kaayaan keur kitu eta mojang gelis teh teu weleh imut ngagelenyu, bari ngagalindeng sasauran. Kang Abdul, akang teh milarian nu tadi mapah di dieu pangintennya, gelenyu eta Nyi Mojang imut meni kareueut naker. Para mitra sadaya atuh harita Abdul ge nyarita deui. Oh, sahari nening, pokna Gan Abdul najan ngarasa heran ge teu burung maksakeun tumanya. Tekedah naroskeun abdi saha-saha nangkang. Nu tetela mangahaja abdi ka dieu margi hoyong ngajak ka akang. Bade ngajak ka mana atuh? Ngajak ka tempat nu pinuh kaenahan, tempat nu matak pikabingahan, tempat nu matak tiasa nyirnakeun pipikiran, Kang. Yuh atuh ngarah akang teu kaduhung. Kegera lamun teu kersa mah bakal kaduhung, kaduhung teh atara tiheula, Kang. Di mana tos kaduhung mah hartosna mah teu kalaksanakeun bati hanyeuluna we. Kitu, daripada kaduhung mending akang tumut kana sing sakur anu ku abdi dicarioskeun. Eta mojang bangun keukeuh ngajak ka Gan Abdul supaya Gan Abdul daekeun marengan ka manehna nurut kana pangajakna. Tapi Gan Abdul henteu kitu bae diajak, teu kitu bae bisa diajak. Teu kitu bae bisa nurut kana pangajakna eta Nyi Mojang. Najan kumaha Gan Abdul sieun ari kudu cilaka mah. Nu matak taletena keur Gan Abdul tumanya. Rek diajak ka mana sabernana kuring teh ku anyeun teh atuh mojang. Tadi jadi sebatkeun Kang Abdul. Akang mah teu kedah terang nu yakin mah akang baris menakan kabingah geura. Baris menakan kasugemaan geura. Hayu atuh Kang. Eta mojang gugupai tapi Gan Abdul keukeuh mungeun. Manehna kalah kamundur. Hoream najan kumaha kuring moa bisa kabawa ku sakaba-kaba ku Andika. Mending hayu Andika gera ini, tinggalkan ieu tempat ulah ngaganggu ka diri kuring. Yuk gera ini. Para mitra sadaya Gan Abdul tutunyuk mita ini ka eta Nyi Mojang. Nyi Mojang kalah ka ngahehe seuri, para wargi bangun anu ngeunah-ngeunahkeun. Geuning akang mah bangun anu api lain sapertos teu resep we ka diri abdi. Padahal abdi ge moal nguciwakeun, moal nganyerikeun, Kang. Ketang teu sawios-wios ari alima da ku abdi oge moal dipaksa. Pokona mah tapi ketang ngah. Jadi pokona mah abdi mah maksa moal, nita nyarek moal. Tapi akang pasti nyilu ka abdi. Da ari alima da pindah ka abdi ge baris da pokona mah di akalan kitu Kang. Baris diajak ayeuna keneh kitu pangpangna mah Kang. Ceuk eta Nyi Mojang tea para wargi ngagerakeun curugna ditujukeun ka Gan Abdul.
Ngaso heula para mitra kaum dangu, ngaso. Gancang eta Nyi Mojang teh ngagerakeun curugna ditujukeun ka Gan Abdul. Bari terus curugna diutak-utak sababaraha kalina atuh dina gerakan gancang nakar bari jeung teu sangka-sangka ti anggalna. Ana belasa teh Gan Abdul ngablesat ka hareup nyampeurkeun eta Nyi Mojang. Dina kayan awakna belesat atuh gerak sorangan, kayan Gan Abdul teu puguh rarasaan antara sadar jeung henteu, manehna ngarasa heran pohara. Kunaon ite? Kunaon guring teh ite kunaon? Gan Abdul roroesan bari hayang mundur deui. Tapi taya hasilna Gan Abdul tetep teu bisa mundur tetep we awakna ngalayang. Ulah loba pamolah naon-naon, ulah loba gawe jeung alesan naon-naon Kang Abdul. Margi najan kumaha Kang kedah ngiring heula? Gabru Gan Abdul dirawu sanggeus awakna harita teh Gan Abdul diadek deui Kanjeng Nyi Mojang. Bareng jeung kitu harita kene Gan Abdul kapiuhan teu inget di bumi alam. Kaayana nalir jelma nu geus jadi layon bae. Katingali eta Mojang anu geus mamangku Gan Abdul, pohara atohunana nepi ka Nyi Kiki ngagambarkeun kabungah nu taya wates wangenna. Teburung benang, teburung hasil maksud aing. Nya, urang ini aina kene, Kang Abdul. Urang ulin, urang suka bunga jeung kuring, pokona masok. Belesat waruga Nyi Mojang nugeus mamangku Gan Abdul teh ngabelesat tarik naker. Ningalkeun na pipir imah eulis ani. Kebat kakulonkeun kalayan dina gerakan nungan sakiceup naker. Les leungit teu katemong deui. Gerah. Engal keneh makhluk molekil daripada kapal udara Farmitra jante. Gan Abdul diuk cina kue nyarane kana tembok bari hatena ngagerentes. Naha aya di mana aing teh ayeuna ite? Bet aya di hiji kamar anu sakieu bersihna anu sakieu hararea hareangna. Jaba seungit meuni ngadalingding naha di imah saha nya ieu teh nya duh. Kumatak heran aing mah nyaan terus terang heran. Terus Gan Abdul nginget-nginget kana kaieu, kana sakur kajadian di harita teh para mitra sadaya di pelengku lelembutanana. Kakara manehna inget kana sakur anu kaalaman baheula nepi ka manehna ngaja ngagalindeng deui dina tungtung lelembutanana. Nya
kakara ingat aing nama aing teh. Yen tadi aing teh ngayakinkeun sorangan gegebligan di pipir imah anak aing. Diteang kaluar tetep jeung mojang geulis mah atuh panggih barang aing ngalayang ngadeukeutan eta Nyi Mojang nepi ka gepan teles leuy aing teh teu inget di bumi alam nu aya. Asa aya dina pangimpian anu aku malayang di awang-awang ari pek teh ayeuna kakara sing inget. Pokona mah aing inget kakara aing sadar geuninganan aya di dieu tempat di kamar anu sakieu matak pi ka betaheunana. Para wargi sadaya atuh saterusna gan Abdul nyarita deui. Ngan ieu naha aya di kamar atuh sanyana hidep duaan teh? Tanya para mitra harita teh nanyakeun para wargi sadaya ka Abdul jeung ka harita teh ka Abdul para mitra pang-pang nama. Abdul harita yang nyarita deui. Kieu carana nu tangtu mah. Aing aya di dieu nya di imah Nyi Mojang nu embung nerangkeun ngaran jeung padumukanana. Kalayan ditanyakeun kaperluanana oge embungeun. Tangtu aya di imah manehna. Kaya kieu mah bener we moal salah. Moal boa aing dibawa kabur kumanehna ka dieu. Atuh dibawa ka ieu imah tapi kumaha ngakalanana ayeuna nya? Naha init ningalkeun aing kitu? Naha kabur-kabur ka mana? Da memang atuh heraneuna keur para mitra sadaya. Gan Abdul jung nangtung ngetras turun tina luhur tempat sare tapi barang manehna aya di kamar hareu. Breh tetepung jeung mojang geulis nu waktu tadi mawa manehna. Eta mojang atuh para mitra sadaya ngagelnyu imut bari pokna teh tumanya. Ih nuhun akang parantos gugah saleresna abdi teh neme teh kitu we ka jaman heula kang. Harita para mitra sadaya pamajikan Gan Abdul nyarita kitu kanu jadi salaki. Gan Abdul nepi ka murleng wae terus molotot teu ngiceup-ngiceup. Atus marengan kakeuheul jeung kaambek nu taya papadana ku eta Nyi Mojang jeung keur nangtung dina tina harita teh para mitra keur nangtung make semet harigu. Kurang ajar Andika geus kumawani mawa aing ka dieu ha? Kurang ajar sia. Teu perlu amek-amekan atuh saderek loh pokona mah teu kedah ieu amek-amekan anu aya mah kedah nganuhunkeun urang teh. Oh jadi ieu teh imah anjeun bener ieu imah kuring. Teu waleh jeung seuri Nyi Kikik eta Nyi Mojang dina ngoning nyarita jeung Gan Abdul. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Awal. Sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Harita para wargi sadaya atuh. Nyi Mojang nyarita. Hei Abdul, ayeuna keneh maneh supaya leuleus, leuleus. Kituna teh bari ngagerakeun curug ditujukeun kana awak Gan Abdul. Na atuh ai rumpuyuk teh para mitra ngabengan Abdul ngagedebru di kahanap. Leuleus lungse taya tangan pangawasan. Leles anu taya babandinganana.
Aduh, ampun, leles lungse. Karasanya maneh nepi ka kokosehan kitu, Abdul. Kurang ajar maneh teh manusia apa setan, ha? Huh? Nepi ka ngalantarankeun aing jadi kieu deuleu. Teh perlu hayang nyaho kana kaayaan kaula sabenerna ayeuna-ayeuna. Engke ge tangtu Andika bakal nyaho, Abdul. Ayeuna mah rarasakeun we akibat keur jelema nu wangklang. Wawalesna keur jelema nu bedegong ka kami. Kumaha ye? Hayang cager atawa henteu maneh teh Abdul? Ish. Puguwe atuh gancang atuh geura cagerkeun kuring ayeuna. Gancang kan Abdul kawas budak leutik kaayaanana manehna ngarenghik ngarewih hayang bisa dicagerkeun ku eta nyuku eta nyimojang. Bener maneh hayang cager, Abdul? Bener. Teu naon-naon ku kuring bakal dicagerkeun tapi aya syarat-syaratna. Naon? Andika kudu rek ngawin kuring? Sanggeut teh sia curiga. Kurang ajarnya. Atuh beungeut gan Abdul dicawok satakerna sababaraha kali. Hontan gan Abdul ngagebru labuh bari ngoceak deui. Aduh, yeuh abunting, aduh. Les gan Abdul teu inget di bumi alam. Harita keneh manehna kapayoh kapiuhan teu inget di bumi alam lain bobodoan para mitra sadaya. Isuk-isuk kocapkeun manuk recet di sarada. Patembalan jeung pada baturna. Bangun anu begerna keur sugema mapag datangna beurang. Panon poe sumorot di tebeh wetan dina cahaya nu hegar jeung seger. Mata nikmat karasana dina mangsa keuna kana waruga jalma. Poe ieu alam bengras langit lenglang tayaling-aling pinuh ku pangharepan keur pangeusi dunya. Khususna keur waga lembur sudi plak jelembur babakan jati. Digarawai deui di kebon jeung di sawah sacabakna. Di antarana aya ge nu geus tatan-tatan rek init ka kota. Dagang suluh jeung daun tisu geus anutupan kabutuh kulawarga dina poe ieu. Para mitra dina sisi kamalir palebah jalan liliwatan ti lembur sudi plak ka babakan jati. Teu jauh tina rungkun awi aya anu ngagoler bangun tumaninah naker. Tetela manehna keur sare tibra kerek nage meni kadenge gegelegerahan kerek negrek maksudna mah tarikna keur henteu dirasa najan loba sireum nu pating karayap oge teu yeuh dirasa najan loba laleur anu pating sulibreng oge jongjon we sare tibra kaayaanana hadena aya urang gunung datar anu harita nanggung sulu. Jebul tikidulkeun meni ngarekot. Barang datang ka palebah dinya lain deui ngagebegi. Lantaran kencawin jalma dina kamalir deukeut rungkun awitan. Aya lalaki keur ngaringkuk we sare. Atuhalah malah mah para mitra sadaya. Numatak harita teh gancang eta lalaki umur 55 taunan kurang leuwih. Kumanehna disampeurkeun. Sanggeus nuna tanggungan suluh nama geus aya deukeut anu ngagoler. Eta si Mang sakeudeungna tacan ngayakeun pagawean naon-naon iwati mencrong. Kadukeur ngagoler dibarengan ku hate ngagia lagi ngagali nenggia. Herana kunaon cenah jelema teh nya. Nepi ka sare dinu kieu sagala rupa atuh. Nilikana kaayaan masa kitu gendut najeng bersih. Si gajal mah urang kota, si gajal mah senang deh. Tapi nah abet ngagoler di nukil. Kawas eueuh imah keur ngararep we atuh. Lengah uleng para mitra mikir-mikir kana pilampaheun manehna saterusna. Bari loba sangka anu lain-lain kitu teak ieu tea para wargi. Ngeunaan kaayaan jalma nu keur sare tibra harita. Sigana mah aya kapeutingan meureun hoream meureun rek nuruskeun perjalanan, rek nuluykeun perlampahan. Kaburu tunuh tungtungna ngagiler we. Di dieu ngadon sare tibra.
Ken bae reka petingan rekan teu oge. Ken bae watu reka urang kota a urang mana-mana oge. Nya kitu keneh moal ambil pusing bisi maranehna engke. Rek ngambek ka rek henteu. Nu penting mah hate aing henteu tega ningalkeun. Bet ngagoler dina kamalir kitu. Ku aing rek dihudangkeun ah. Susuganan we manehna daekeun. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Maksud eta jalma tukang dagang suluh urang gunung datar teh. Yen maneh narek ngahudangkeun ayeuna keneh kalalaki anu keur sare tibra dina kamari. Geus deukeut kana keur ngagoler terus manehna dongko bari jeung ngaguyah-guyah kana awakna. Yeuh bapak, bapak ye geura lugay yeuh. Parando siang ieu teh geuri. Teu pupuh bapa mah kadon ngagoler di dieu atuh. Beuki lila beuki tarik boh dina sora boh dina ngaguyah-guyah. Tapi para mitra nu keur sare teh anger we teu daekeun nyaring. Malah kaayaanana bangun leuwih tibra. Keur kitu aya duaan awewe anu ngaliwat ka dinya urang babakan jati. Norek kuli ngaramet ka lembur Citaman. Gancang nyamperkeun ka si Emang nu keur ngaguyah-guyah jalma nu keur sare tibra. Eleuh. Geuninganan. Aya Ki Usin geuning. Nya ceu you know. Ye jeung Ceuti geuning eta. Rek kamarana ieu teh. Pakna si Emang tumanya kana duaan najan beda lembur oge. Manehna apal kanu duaan nyata Nabi Inoh jeung Nabi Titi urang lembur babakan jati nu pernah nakiduleun eta patempatan. Meh bareng Bi Inoh jeung Bi Titi para wargi sadaya gancang ngawalon. Rek ka Citaman puguh rek ngaramet ngan rek kasudi plakeula butuh meuli bako. Nya Ki Udin rek ngaramet ari Udin arek ka mana atuh ieu teh? Pungku rek dagang suluh ka kota kuring teh. Ngan iya ye papangihan di dia ye. Temal eta si Emang katelah Udin bari nunjuk kapala bah lalaki nukir ngagolera ka keneh dina kamalir. Nasaha jeung urang mana tete jalma teh Ki Udin? Nya kawasan teu boga imah we make jeung sare dina kamalir Udin. Saha cenah? Memang jeung saenyana boh Bi Inoh pon kitu deui Bi Titi henteu apaleun kana kaayaan jalma nu keur sare di dinya. Nu aya mah duanana ge ngarasa pohara herana. Harita teh
Panon ge terereh-reh mencrong tului tengicep-ngicep lain bobodoan. Mang Udin harita gogodeg. Mada kuring itu nyaho je. Eta tu diantep wae lain dihudang ke din. Nyahek sinang ulah sinang rengkol din yang waik itu atu mani eweh. Kalunya na Udin mah geingken. Untuk itu anter bawa ka saung sinang agolerna di saung. Yih, numata. Sababara kali kukuring tadi guya-guya yite. Disina nyaring, lain bayi ukur ku omong, tapi lengan ge. Dua nana dipake ngaguyah-guyah kaya jalma, gitu ta. Nan, lapur geninganan. Taya hasilna angerwe ngarengko jeng heranate. Bangunu tumaninah naker kawas nuker sarete. Nganuker sarewe diluhur kasur. Ijaro gedong anu sigrong meren rasa anama. Kunaonya. Tuh, kak tu dah kuring matanya, ho. Cing, kurang cobaan ku cece. Binoh ngadeketan kanuker ngagoler. Terus saya kumaneh nadi guyah-guyah baripok nateh harita ngomong. Waktosna seep. Wika dirila para mitra sadaya carios nyambung. Anu judulnya nyaeta. Elis Ani karangan Koswara dina bagian ka-16. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sarang kalepatanana. Sapu nyere pegat simprai paturai patepang dewi. Wilujeng kantun bae mangga